mengikuti kampungan bersama Bupati Purwakarta di Kecamatan Gojong ya, Desa Cikeris. Oke, ikuti terus channelnya Dadan Didin. Oke. Tanda asli katam abu anu di uhung-uhung. Dianggarkan senilai 450 juta dengan alokasi 36.000 kg beras dan hingga saat ini telah tersalurkan sebanyak 16.500 kg beras kepada masyarakat prasejahtera. Luar biasa. Ya, selain program beras ulas kasih juga, Ambu Ana Ratna Mustika menginisiasi Gigi KCF sahurna enak, raos adi atau sayang, ayo calik deh sayang. Koordinasi gabungan staf ahli payet payet ayeuna mengaluskeun ketua timna jatuh ayeuna alhamdulillah namihan aya 12 nya 12 pelayan. Mungkin lah orang pulang sasarangan. Nyantos kita iraha atuh ya. Atuh ngajak ngobrol wae sok sih. Jadi silsilahna ieu mah silsilah untuk silsilah tamu ya supaya terang. Abi ge si Eceuk ieu nya. Oh Eceuk.
kapungkur teh tahun 30-an kan 30 naon? 30-an masih Oh, 30-an. Lah pokoknya nama pokoknya nama ieu ge caritana ti akina urang we lah sabar hati eta teh. apa pokoknya mah 7 turunan aki lah. Terus kumaha cenah? Jadi ieu teh ngalakna teh keur hujan silantang. Oh, Ngala awi nana teh Ari lantang saha? silantang teh eta hujan anu nyeok tapi cai nama teu turun. Jadi we yang ngaranna teh angklung sia silantang. hujan tapi cairnya teh turun cenah. Nyeok tapi nama teu turun. Oh, Gitu. Ya, Terus lamun ieu rusak kemudian nu gantina. oh. Ai kitu mah aya gantina ieu bisa dilestarikan. Oh, iya. Jadi aya buktina ieu. Jadi ieu mah rusak. luka usik kagiri di kunci cuma bangsa. Ibu kami wahatu sedih masa keewa.